Kang, tadi jumaahan make sarung eta, pan soe sarung nagen, moal sah dipake salat nagen. Geus dikaput matak dipake gen. Ngan ngaputna kaki ihan. Atuh sarua moal sah kaki ihan mah Kang, najis. Najis kumaha ari Nyai? Nya najis atuh cikiih mah, ari Akang. Nah teu apal kitu? Kos tara ngaji wae. Lain kaki ihan kawerweran atuh Nyi. Maksud teh ngaputna kaki ihan, tukang ngaput kitu kiihan. Ari Akang beki ngaco nih. Maknya tukang ngaput di kiihan. Eh lain ngihan tukang ngaput, kiihan. Ihan teh geus aki-aki. Jadi disebutna kiihan. Oh, kiihan. Ngomong atuh ta tadi. Pan ta tadi ge ngomong kitu. Nya bisi we Akang kiih dina sarung kawerweran. Piraku we kiihna sarung, kawas orok wae atuh. Nah, ada lain orok hungkul nu sok kiih dina sarung teh. Aki-aki oge aya. Anjay.